Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Patepang deui dina pangajaran bahasa Sunda materi aksara Sunda. Sapertos halna aksara Latin, dina aksara Sunda aya huruf vokal, aya huruf konsonan. Sedengkeun vokal dina aksara Sunda khususon benten sareng dina bahasa Indonesia. Huruf vokalna aya 7. Nyaeta a, i, u, e, o, e, jeung e. Nah, kumaha cara nulisna huruf vokal dina aksara Sunda? Nah, huruf vokal a teh cara nulisna sapertos angka 3. Nah, ditarik ke luhur. Aya huruf i, aya huruf u, j ageung, teras nu ngelikna satengahna. Oh, sanes satengahna, saparapatna. Teras huruf e sami sareng huruf a, ditarik ka luhur tapi aya buntutan. Huruf o sami sareng huruf u tapi bentena full ieu mah setengahna. Teras palih dieuna dipencit. Teras aya huruf e, pami huruf e mah ciga huruf y tapi huruf y na katebak angin nya ngeyeng. Teras huruf e tah ieu nulisna sami sareng huruf a, di luhurna aya tanda checklist. Ya, eta huruf vokal. Lajengkeun kana huruf konsonan. Konsonan dina aksara Sunda beda sareng Latin. Pami dina Latin mah B, C, D ya, ngan sahurup-sahurup. Pami dina huruf konsonan aksara Sunda mah aya huruf vokalan. Jadi nyuara ha, na, ca, ra, ka, da, ta, sawala, pajayanya, maga, banga. Tadi dieu aya huruf serepan tina bahasa asing, aya huruf F, V, Q, X sareng Z. Huruf H cara nulisna Z alit heula teras ditarik ka luhur, ramping. Hurufna Z ageung, jadi nulisna full ya antar garis supados rapih. Huruf C Z ageung aya nu ngelikan tarik ka luhur. Huruf ra angka 7 dipencit luhurna aya halisan. Huruf K 77 polos teu dipencit sama sekali. Huruf da garis heula ditarik ka handap miring teras aya nu mancungan. Ayeuna lajengkeun kana huruf ta. Huruf ta 3 parapat tina garis, huruf Z tarik ka luhur teras damel angka 7. Huruf sa 77. Nah, tapi dipencit, lamun teu dipencit disebatna huruf K. Teras huruf wa. Nah, lajeng huruf la. Teras kana huruf pa. Huruf pa 77 tapi nan ngahiji. Dihijikeun handapna. Huruf ja sami sareng huruf da. Bentena palih dieuna aya halisan, aya garisan. Huruf ya sami sareng huruf ta. Z ditarik ka luhur bentena sanes angka 7 tapi tanda checklist. Teras hurufnya nah itu palih dieuna aya garisan. Huruf ma ieu panjang sabelah. Huruf Z ditarik luhurna ieu mah sakieu anu hijina deui panjang full. Huruf ga sami sapertos huruf ga. Huruf ba sami sareng hurufnya bedana di awalna teu pake garis di luhur. Huruf nga sami sapertos hurufna tapi palih dieuna aya garisan. Lajengkeun kana huruf serepan tina bahasa deungeung. Huruf F sami sareng huruf pa aya garis di luhur. Nah, palih dieuna entong di garisan. Huruf V ieu mah rangkaina hungkul. Huruf Q sapertos garpu. Huruf X ieu angka 7 dihijikeun, dipencitna ge dihijikeun. Huruf Z ieu sapertos huruf O full, palih dieuna henteu digarisan. Upami O tadi palih dieu digarisan luhurna. Nah, ieu huruf konsonan. Ayeuna kumaha cara nulisna? Contona kecap asa. Berarti aya huruf vokal a sareng huruf konsonan sa. A sa. Nah, gampang pisan. Ayeuna contoh nu sanesna. Baca. Berarti tina huruf Ba jeung ca. Baca. Ayeuna upama. Upama berarti U vokal mandiri, Z ageng ngelikna saparapatna pa sareng ma. Upama. Tuh gampang pisan kan diajar aksara Sunda. Mudah-mudahan dasar huruf ieu tiasa ku hidep diapalkeun carana ditelek-telek heula cara nulisna sapertos kumaha, pami entos tulis deui dina kertas anu sanes sabab diulangi sababaraha kali. Insya Allah hidep bakal tiasa dugikeun ka katalar leres-leres di luar kepala teh sanes dina buku tapi diimpleng ya. Mangga wilujeng diajar, wilujeng nyobian ngagunakeun aksara Sunda khususna vokal sareng konsonan. Ke dina lawungan nu salajengna urang bahas ngeunaan rarangken sangkan hidep tiasa diajar nulis nami masing-masing. Assalamualaikum.